Waduh, iya batur ya. Dasar zaman canggih. Itu ngobrol sorangan ge betul teh disebut jelema ge lo mah dae. Tapi ya nanti galib jelema teh. Jeung ieu teh loba mangfaatna teh da lamun dipake mangfaat mah. Lobana geura lamun urang indit ka Jakarta, pan mun indit jelema mah ka ditu make ongkos badag. Ari ieu mah cukup ku halo di dieu ngan pedah kudu meuli kuta cenah cek Darus mah ieu teh. Wah, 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 wah. Aduh. Aduh. Batur bisa sesurian hubungan wae eh. Aing ngobrol susah teh riweuh ya. Aduh. Aduh, hebat Mas ya. Betul nanya, nanya ke uing terus kena HP. Aduh. Aduh. Eh, ini aya Darus. Wah, ti tadi beri empokeun we hubungan wae teh hebat. Geus lila. Geus lila ieu teh. Aduh, asugan teh oh Darus. Geuning jiga anu bingung kitu murungkut. Aduh, geuning apa? Ih, da dina wajahna gatuh apa? Apa syukur mah sugan tulungan. Kuring teh ya hayang pabeng borongan sugan ya boga. Borongan naon nya? Hayang ngalamar gawe ngan pagawean. Sugan sugan aya jalanna kumaha carana ya. Hayang boga gawe. Heuh, sakitu. Gampang. Yo, cek batur mah. Ngalamar cenah ka YouTube. Ka YouTube. Ka YouTube cenah bejana loba duitna teh YouTube teh. Oh, gitu. Ari YouTube teh orang mana? Puh eta Rus teu apal urang mana jeung budak saha eta jelema teh teu apal YouTube teh. Aya di mana atuh? Ya eta puguh heueuh teu apal aya di mana-mana ngan aya tadina ieu tah. Mana? Tah gambarna teh ieu. Oh, ieu mah wawuh tukang Udin. Hah? Wawuh ieu mah. Atuh kebeneran ari wawuh. Berarti tukang musik kuring teh digano ku kuring budak ieu teh. Modolan ngihan di tonggong urang teh. Tah budak ieu teh. Tah si ieu teh budak si Sulaiman tukang lele, tapi ayeuna mah hebatnya diganti ngaranna buat ku beunghar. Ieu teh. Yang ngaranna jadi jang YouTube, aduh. Jadi wawuh. Wawuh. Aduh syukur atuh Tah ari kitu. wawuh mah. Wawuh lah baheula ge teh. Atuh ari wawuh mah malese teuing sugan. Moal lah malese lah si wawuh mah. Keur nepungan lah isukan ka ditu lah. Tah kalian atuh lamun kitu mah urang teh balik heula arek nyiapkeun keur jang YouTube-nya. Heueuh sok atuh ka itu. Bener lah. Heeh, sing lancarnya. Sing lancar nya doakeun nya. Ayo kalian ari syarat-syaratna teh naon wae teh? Ye, kapan Darus mah geus wawuh jeung jang YouTube. Heueuh nya. Cukup ku mawa map ge atuh. Oh, mawa map pungkul cukup. Ah, keur itu urang siapkeun sugan nya. Urang tengan sugan aya handapeun kasurnya. Heeh, sok lah Tah kitu. kitu bener lah. Heeh, sok. Padinya. Kade ulah poho engke nya. Aduh. Ari YouTube teh nya jelema kitu. Pake wawuh segala Darus mah. Asa can patekan. Tah mana teh anu di bawah. Tah mah teh persyaratan teh. Cing mawa lancar, cing aya gawena. Cing katampi di jang YouTube teh. Anu urang kalamar. Ayo, cing aya gawe nya. Ah, bismillahirrahmanirrahim. Wah. Aduh, sugan we hasilnya. Wah, aing teh. Na YouTube geus mangpuluh-puluh tahun perjuangan teh, tapi can ngahasilkeun duit. Da moal putus asa urang mah eh. Hitung-hitung nyalurkeun hobi kana YouTube teh lain neangan duit. Syukur-syukur aya milikna meureun nya meunang duit tina YouTube teh. Moal putus asa urang mah eh. Sanajan subrekna geus loba ge teh geus hampir 2000 subrek teh. Tapi iklanna aduh can datang. Tapi teu nanaon lah. Da urang mah ngaranna ge nyalurkeun hobi sambil ieu mah. Terus? Ya. Eh, Balik ka mana? Tuh jangan atuh teh balik ka jang YouTube jang tuh ka itu. Kasa? Ka jang YouTube. Jang YouTube. Mohon. Jang YouTube saha? Itu tuh nu bumi cat hejo tuh paling kaler tuh. Paling ka ditu tuh, paling Jang ditu. YouTube. Mohon. Nu cat hejo mah di ditu mah si Ucup aya oge. Oh, kayak gimana dari jang YouTube jang? Jang atas wengi jang nya, atas wengi jang punten di kantun nya. Jang YouTube. Jang YouTube saha aing mah jadinya. Da seueuh aran jang YouTube di dinya mah. Si Ucup aya oge. Tukang ieu comro indungna teh pakene wae. Ah, heuh, heuh. Jika nama itu tuh jang YouTube teh. Bateng men bedalem dikenutnya. Bateng jiga nu keur keureuneuh tuh. Aku anak disamperkeun ayeuna mah ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Punten jang, jang jang YouTube teh ah. Saha? Ah, aku jang baheula oke teh emut ka abdi. Pan jang teh kantos buat tadi ngisingan ngihan ka tongong abdi teh. Iya jang kita je anu mamang teh baheula nih ieu teh jang YouTube teh. Ya hiap deui. Jeung itu kis itu bunga hebat euy. Syukur bagja bukan miliknya. Sa sa saha ieu? Anu hilap deui jang. Ari mamang teh maksad ka dieu teh aya naon? Oh, mamang teh ka dieu teh aya maksad kieu jang abdi teh bade ngalamar di damel ka dieu teh. Pada cek tatanggi cenah. Mun mah hayang di damel tuh cenah ka jang YouTube. Ngalamar YouTube. Malah ngalamar YouTube kumaha, Mang? Tah, ieu jang syarat-syaratna jang ngatos komplit tidak aya jang mah coba ya tinggal aku jang. Boro-boro jang batur na YouTube teh aing ge can gajihan na YouTube. Bari nagih mamang salah. Naon jang? Proposal masjid sanes kangge damel. Proposal masjid. Masjid.